baheulana mah nuju happy lah. Mohon. Para nabok nu kala itu segala Iya. rupa. Kerja mandestro. Wantun teu. Tah eta laras pisan. Nah, di situ sempet lah aku hantam sama sajam. Karena kita kan pas ketika awal jalan full alat. Mohon terus mempersediakan maintennya. Full alat lah bedau 50% meninggal di meja operasi, 50% sehat tapi dengan yang penting abdi di Briges contohnya di Briges ya di Ormas. Kalau untuk Pak Poi mungkin Keluarga eta mah mohon. Selamanya sama keluarga. Laras. Untuk Excel ITC lah Bandung Timur khususnya. Tinggal nyalian ketika papangnya di Ponyo jeung aing Pak Adu Badog. Aing da sungan Badog kabur ka saya, kakak kandung, orang tua. Terutama Briges. Mohon. Ayolah solidkan lagi, Tah eta laras pisan. bangun rasa kekeluargaan, jangan sampai terpecah belah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Agisna di Asna Channel. Panginten sakedikna ayeuna mah samingon nguak sapertos sejarah deui, samingon deui urang ku podcast isi kalaresan alhamdulillah pada intina mah nya ari abdi mah ngakuna sapertos karakanya lira. Alah, Atur nuhun pisan maktosna. siap sami-sami Pak. Nya panginten ka nya intina mah kepun raka tiasa ngajelaskeun intina mah tos papada uninga lah nya panginten sakedikna urang sok-sok jero da panginten aya perjalanan oge di Punraka oge nya ayeuna mah urang uningakeun panginten mangga mun sanesana sadayana. Sampurasun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Jablay di Bandung Timur panginten. Mohon. Nya ayeuna mah sakedikna tapi sataacana hapunten nya nya. Yap. Kumargi panginten di utami nama di nu masalih fisik panginten nya nya. Siap. Kan nya hapunten aduh Gusti asa kumaha ieu teh. Tasawios. Kan kalaresan nya kumaha teh nyebatna? Sok teu pararuguh aduh. Enjoy, sanarak and roll. Nya panginten ku keadaan kondisi lahnya pami disebatkeun henteu sapertos jalmi pada umumnya panginten nya tapi hapunten sataacara bilih lepatnya nya. Panginten da eta teh aya sebab sareng akibatna panginten nya nya. Mohon. Ayeuna mah ti awal mula panginten sataacan terjun ka dunia organisasi panginten nya kasarna. Tiasa dijelaskeun teu ku perkawis ayeuna sampean dugikeun ka ampun paralun nya nya hapunten. Pami saur ayuda teh mah aduh salam Punraka. Tong seueur hapunten cenah da lebaran oge teu acan. Asik. Rugi lama bebas. Tah eta ayuda mah. Panginten tiasa di secara rinci panginten nya nya ku kajantenan sampean ayeuna dugikeun ka teu tiasa normal deui lah eta kumaha awal mulana. Kalau untuk awal mula panginten ti kajantenan ti 2010 2010 Eka Pungkur mah panginten nuju raket-raketna nuju solid-solidna pangintennya. Mohon. Nuju solid-solidna kaleresan kabungkur tirakannya di Cinunuk panginten rekan ableh didinya kondisi sataacana kondisi aya ulang tahun Awal mula nama ulang tahun Warpeng tapi di dalam Warpeng komunitas itu di dalamnya semua antara Briges dan Popolin. Mohon. Di SMA 1 Cileunyi. Mohon uninga eta mah.
Nah, ketika itu mungkin rekan saya boleh pengintan datanglah ke kosan. Saya sedang di kosan, ah. Kondisi waktu itu teh. Sedang di kosan, mungkin nyecik kasar cik baheula nama nuju happy lah. Mohon. Marah nabok nu kana itu segala Iya. rupa. Kerja mandestro. Kerja Mohon. mandestro panginten. Wabi terus tarik nya 3 dimensi pangintennya segala dituang. Nah, kaleresan Abdeh sumping, rekan Abdi Mohon. sumping ka kosan. Mohon. Mengajaklah Blay kadiheula sakadap cenanya. Mohon. Aya naon Blay saur Abi teh. Nah, di situ nya panginten Ableh kasar nama nyungun pitulung pangintennya. Mohon. Nya Abi atos SPP tos nunggak lah kasar namanya kerjaman sekolah lah. Mohon. Tos nunggak itu kieu. Jablay sendiri sempat menawarkan, tos we iyalah helm ical Jablay teh. Mohon. Alim cik Ableh teh. Mohon. Terus kumaha tuh? Soal Abi tanya. Mohon. Terus we jalan katanya. Mohon. Jalan gitu kieu. Sedangkan posisi didinya tos sakit pisan kalau mah. Tos tetiasanya cek kasana mah. Mapah oge kabugeun nya nuju jagjagnya. Mapah oge nuju tos teu walakaya lah. Mohon kasar namanya. Nuju glutak-glutik cuman nya Abi berpikirna eta Ableh rekan Abi lah. Mohon solidaritas pengennya. Solidaritas susah senangna Abi pernah mengalami dengan beliau gitu kan. Nah, di situ mungkin bukan secara terpaksa mungkin ya kita jalan lah. Mohon. Kita jalan ke daerah pertama ke jalur Rancaikek. Jalur Rancaikek nebus ke Majalaya. Ke Majalaya. Nah, dari situ dari Majalaya habis istilahnya kieu wantun teu. Tah eta laras pisan. Nah, di situ teh pas ketika saur jokinya Ableh joki kalau santi ke itu teh. Abi paterna Blay itu cenah kayak helm ngegantung. Helm ingga munggur gitu lah. Helm ingga munggur ngegantung. Abi setengah hatenya Abi mah po henteu gitu termaksakeun gitu kan. Iya. Abi nyarios lah ke Ableh. Bleh cik Jablay teh Abi setengah kieu. Sedangkan Ableh pengintennya pundung pengintennya. Sedangkan dinya emang kita pakai motor Mio baru naik lahnya. Mohon. 130 berapa lah. Sedangkan di posisi warung itu ada ranking setelan di warungnya jika preman gitu lah. Mohon. Ada setarik-tariknya motor Mio bor apa nih gitu Pak. Anya. Mohon. Jika sana pasti ke udah baik gitu kan. Jadi sambil nyesep pulanya. Sambil. Siap. Supados henteu tegang teuing pang nama atuh da. Nya panginten di skip lah sakedap da kumaha tuh pernah sareng kasarna pun rakage rempad-rempod mah tetep bilih lepat nyarios teh kasarna. Abi mah rock and roll. Salajengna panginten ku kajantenan nya ku ngemut satarik-tarikna motor Mio panginten pami diudag ku ranking nya panginten. Tah saterusna kumaha lajengna? Nah, dari situ mungkin rekan saya sempatlah pundung lah. Mohon. Jika sana mah anjing dawan kawan gitu akan bayalah. Nah, di ketika kan jalur ke Majalaya lah ya. Mohon. Majalaya. Kita kan fokus cari uang bukan untuk cari bukan gangster. Mohon. Kita fokus cari uang. Dari situ kita tidak sengaja bertemulah dengan organisasi lain lah ya. Iya. Organisasi lain. Jika sarama tepira kasenggol gitu,
beliau organisasi lain seserongot gitu. Hmm. Seserongot dengan secara terpaksa mungkin ya sempatlah baku hantam sama Sajam karena kita kan pas ketika awal jalan full alat. Mohon terus mempersediakan pengintennya. Full alat lah bedog seperti dia aya anu di kantong segala rupiahna jika cara mah terpaksa lah tadi nanu nyerian artos kan Mohon tanya mohon nyerian artos gitu kia sempatlah kita dikejar oleh warga dan organisasi tersebut pengintennya. Nah, kita lari sempat juga ngumpat di salah satu masjid. Mohon Salah satunya masjid ngumbahan bedog getih lah Mohon. biasa namanya. Nah dari situ mungkin kita jalan lagi ke daerah Ladun Sulaiman Kopo lah. Mohon Udah tembus nanti di Majalah teh Kak. Gede Bage Sanes. Balai Endah Kopo ke sana lah. mohon Dari situ saya nggak tahu ada acara di salah satu organisasi yang kita sebutkan lah ITC lah ya. Iya. ITC mungkin sahur on the road nggak tahu apalah. Sedangkan ai baheula mah aralai geuning anya Scotland oge dijieun biro koneng tulisan Briges Papolin karena itu Jablay berkata kabel anjing belah memuat hari Jablay teh gitu kanan kiri teh udah penuh Pak. Udah penuh lah cik saya namanya. Mohon Dengan nyepolosna Jablay jeung Ableh menutupi Scotland yang berbaur biru Briges, koneng Briges. Dan dari situ alhamdulillah lolos. Nah sebelum itu kita lolos jalan ke Gatot Subroto. Gatot Subroto. Nah dari situlah sempatlah ya frontal wae gitu. Teu sawios mangawai bukbrak. Dari situ kita dapatlah yang awalnya tujuan mungkin ya. Mohon Dari Cina lah, eta mah Cina penginten. Mohon. Sempat juga kita bantai. Kunamina Jami Sarakah pengintenannya. Mohon. Sedangkan jadinya terus kayaknya ya kabungkur jam Asia Nokia kerjaman-jamana lumayan lah. Mohon pangawisna mohon. Di tahun 2010 mungkin. Nah dari situ kita sempat juga seserian oh iya kursi iya tadi secara ke mabok lah misalkan kasar nama mohon kasar nama. Dari situ kita ke jalan ke Binong. Mohon Karena manusia nggak ada kasar nama naonnya puasna. Mohon Puasna di stopan Binong ada nasi goreng dan pecel lele. Pecel lele. Abdi terang anu ngagantung helm eta teh nu polisi. Nu polisi gitu kan. Mohon. Ya abdi ku pede kondisi emang nya kencang lah nya bisa dibilang kencang. Ku jabal dicanak si helm polisi eta teh. Centerang polisi canak walahnya. Mohon. Si nasi goreng ge tos melong kieu rek ngajarong we sia jadog anjing cai ngajadog anjing. Beli ngegoreng kieu si tukang nasi goreng. Nah, dari situ mungkin Jabal lari si tukang nasi goreng bilang ke yang makan ternyata polisi. Pas ketika Jablay dan Ableh kabur main senpi. Mungkin alhamdulillahnya di tayungan Gusti Allah masih di Cikasana bager lah polisina gitu kan. Yang tadinya mau lari ke Baktian ke bawah kan jembatan layang kan mohon larasnya
adalah angkot yang menghalangi kita. Jadi kasar nama jadi kaluhur we urang teh Mohon. gitu kan. Jadi kaluhur. Nah, jadi kaluhur. Bret ke atas. Si joki nanya, "Belai ngudag teu?" Ku jabari ditinggal ka Pangkar. Ah, ngudag jauh salah weh. Nya. Saur abdi teh nya. Pas kedua kali. Belai ngudag keneh teu. Pas jabari lihat ke belakang, udah boleh jauh. Kirain jauh belai kan? Mohon. Si joki itu enggak lihat ke belakang. Mohon. Ternyata lihat juga ke belakang. Oh. Ya disitulah pas ketika Nengok ke depan, nengok ke depan ada mobil pick up, terjadilah hal yang tidak diinginkan pangintennya kasar sampai nama. kaki mungkin ya ginilah kasar nama. Kenangan terindah. Bukan kenangan terindah, pahit sebenarnya. Pahit. Cuman dibikin indah. Tah, gitu eta. Nya aya nama tos jelas panginten awal mula, tapi hapunten nya sakali deui mangrebu-rebu hapunten. Tos wantun paribasana nguap perkawis diri AA pangintennya. Hatur nuhun pisan panginten ti ade. Nya inti nama panginten aya patarasan deui ti ade oge nya nya. Perkawis eta contoh tanda kutip kanu mental eta kumaha? Kalau untuk mental awal-awal mungkin namanya manusia down. Pas ketika awal terjadi kecelakaan, dia merasa sekota Bandung, berarti sekota Bandung. Ya boleh unggul nu kieu gitu kan. Mohon. Tapi ketika ya banyak juga lah support gitu. Tapi pas ketika Jablay sempat juga kan Jablay dirujuk ke pas kecelakaan dirujuk ke rumah sakit Santi Yusuf. Mohon. Sedangkan Jablay dan keluarga mungkin biaya ya terhalang biaya. Harus ada DP hampir 10 juta. Mohon. Hampir 10 juta. Ya mungkin dari mana lah namanya. Komo kapungkur mah artos sakitu teh. Adalah tetangga yang membilang terus cana ke alternatif cana. Cana ke alternatif. Nah di situ diurut ternyata lebih parah. Sempat juga wargi gitu Jablay Pribados harus diamputasi ya. Salaras nama harus diamputasi karena si kuman dan udah menjalur lah. Pasti menggerogoti pangintennya. Udah menggerogoti. Ima jujur demi Allahnya. Mohon. Ketika dibawa lagi ke rumah sakit, dokter menyatakan ini 50% meninggal di meja operasi, 50% sehat tapi dengan kondisi cacat. Mohon. Itu. Mung eta menjalani operasi eta. Sempat juga menjalani alhamdulillah dokter dari ya kita sebutkan mungkin ya rumah sakit Hasan Sadikin mencari yang terbaik. Mohon. Gitu supaya nya pasienna oge jag-jag deui kasarna mali ibarat. Jag dalam artian jangan sampai sempat saya diamputasi. Gimana caranya? Mungkin dokter memperjuangkan supaya tidak diamputasi. Alhamdulillah walaupun mungkin dengan tidak normal. Mohon. Dan kondisi sekarang seperti ini. Mohon. Nya panginten kumaha atuh nya janten ieu mah melau geuning. Ayeuna sanesna mah ayeuna mah panginten urang guar lah datos aruninga komo tos kumaha nya dari ibarat tos papada nya aruninga oge. Nya ayeuna mah urang kawitan kanu organisasi anu di
terjun ku aa kitu nya. Ya. Contoh ayeuna ninggal acuk palpolin ninggal panangan nya aya tato. Briges tanda kutip masih aktif di dunia organisasi ya. Untuk sampai saat ini alhamdulillah. Untuk sampai saat ini alhamdulillah. Walaupun orang banyak yang berkata mungkin di luar sana mungkin hanya Mohon. naon gitu bodoh amat. Mohon. Urang teu ngarugikeun maneh gitu. Tah eta leres. Nu penting abdi di Briges contohnya di Briges ya di Ormas mungkin ya. Kalau untuk Pak Polin mungkin keluarga eta mah mohon. Selama di keluarga. Leres. Jablay di Briges bukan memanfaatkan. Mohon. Tapi Jablay juga harus punya manfaat. Tah eta leres. Percuma sekarang berorganisasi hanya sekedar dijadikan kasarnya cacing calang lah. Mohon. Jablay berpikir, Jablay punya keluarga, punya anak 2, istri. Tah eta leres. Jablay terjunlah ke atribut. Walaupun awalnya pro kontra lah. Ya. Pro kontra. Dari situ alhamdulillah Jablay bisa menafkahi anak istri dengan nama keluarga besar Briges. Mohon. Ampun paralu nu kasuhun untuk jajaran dengan pimpinan pusat. Bukan Jablay berarti memanfaatkan, cuman Jablay pribadi ingin punya manfaat di organisasi. Mohon. Nya panginten ayeuna mah anu selama di organisasi pangintennya tapi sata acana hapunten Siapa? ka organisasi anu sanesna oge nya sanes bade mamanas deui tanapi kumaha nami-namina oge jalmi pasti aya masa lalu lah ya da nya karos ku abdi kitu nya moal aya jalmi anu langsung leres gitu terus pasti aya dinu awona heula sangkan ngemut. Contoh ayeuna di organisasi nya Ormas Briges panten nya ya. Aya kajantenan anu dugikeun ka gaduh unek-unek nya contoh tanda kutip nya benten lah zaman kapungkur jeung ayeuna mah ku abdi karos oge nya ari kapungkur mah dugikeun ka aya aturan nya tanda kutip ngarecah di tempat dugikeun ka dukdek kitu kieu teh asa mineng kitu nya. Ku zaman ayeuna kan nya alhamdulillah aya peningkatan lah. Jantannya tapi Allah alam duka henteu aya info atanapi kumaha atanapi main rapi kan. Panginten kasarna mah sateuacan sakali deui hapunten ka organisasi nu sanes. Gaduh dendam anu kumaha nya ibarat eta mah saamek-amek na we eta teh. Kalau Kinten-kinten untuk kumaha? masalah lu banyak sih salah nama. Terutama untuk ETC lah Bandung Timur khususnya. Dulu saya pernah di wilayah Permata Biru hanya ada kakak saya Ramadhani, kakak saya Egi, Deniar, mungkin generasi akhir saya mungkin ayah. Saya terjun di mungkin mulai aktif 2008 akhir. Sempat juga mungkin kasar mah baheula mah dah hayang kapuji kudu jadi dalancekan lah. Teu menarapik lah kasar namanya hayang kapake. Tapi dengan hatena gitu kan. Tah eta leres. Sempat lah yang membuat saya sakit hati. Ya punten nya ETC eta khususna Colenak, Cibiru, Cileunyi, nu kapungkur sempat Kabarumi urusannya jalan ya ayeuna ka bumi kan teu lucu nya pokok gangsternya tanya terus teh usulan ka bumi nya nah sempatlah terjadi kapungkur sateuacan abi kecelakaan nya bubuk lah udah ETC. Tapi ketika abi cilaka gitu kan pas jag-jag keneh ka mana sudah ETC ke mana mau niat dendam itu kia misalkan
alah di luar. Panggih di luar lakah leos. Tapi ketika abi geus kieu meureunnya datanglah ka rumah. Oh, janten ka jantenana teh sata acan ka jantenana cilaka Nya. ramena teh. Oh. Tapi sata acan hapunten nya Mun. sanes eta sanes mamanas dia teh nepi kumaha Ya nya. ini mah masa lalu lah nya. Tah eta leres tanda kutip bukan menjelekan suatu organisasi yang lain gitu nya mung panginten ku kajantenan Nyai Macariosan Tiaa da kasarna mah mending praksa ayana daripada ditutup-tutupi gitu bagi abi banyak bade sae bade awon mending prak gitu dan nu karaos mah raosna gitu kan posisi atasnya ampun paralun kajantenan tos cilaka neme aya kasarna mah atuh tong nyusul ku bahasa langkung telengas nama nyerang panginten. Nah, bisa dibilang nyerang saksi hidup ada kakak saya, orang tua saya. Kejak-jak mah teu araya kabar umi. Ketika saya sudah begini, saya ka Uil Cibiru, Salambaktos Uil bin sarumping ka bumi. Sarumping ka bumi. Nya cek kasarna mah meureun tingguh nyalian ketika papanggih diponyo jeung aing padu badog ku aing diasongan badog kabur kitu kasar namanya. Tapi ketika geus nempo cacat ini ka imah gitu. Datanglah ke rumah di situ saksi hidup ada kakak saya, kakak kandung, orang tua. Cik kasarna konyol atas bisa dibilang konyol lah. Bisa dibilang konyol aya paribasa kieu. Orang nyari hati mana yang kieu terus aya paribasa dalam artian sumpah Quran. Manya aya sumpah Quran kieu maneh misalkeun cager maneh eureun nya ti beri gesan. Maneh eureun ti kieu. Abi sumpah Quran jujur demi Allah. Mohon. Ku ngaranna si Uil Cibiru nu kapungkur jadi koordinator. Ingat keneh maneh ka aing Will. Intina mah meureun kasarna mah ada pecundang lah cek abi. Nyepunten anya. Mohon. Ieu mah kapungkur gitu nya. Mohon. Ieu mah kapungkur. Bagi abi pecundang gitu lah. Kerja ka mana wae gitu. Mohon. Jaga ka mana wae. Terus ketika geus cacat, kakak saya juga ya Kanopi ya mungkin ya. Mohon. Nyarai abi mah tos teu tiasa naon, mangga we bae di kumaha ge. Mohon. Tiasana mah. Engko gangster paling nami sorangan gitu. Mohon. Izin gitu kan. Mohon. Engko nami Ageng, koordinator selaku Cibiru. Ena nyacag jelema nu teu wala kaya. Mohon. Mah ketika Jablay sudah cilaka. Mohon. Jujur, saya masih menyimpan dendam pada terutama maneh Will. Ya mungkin untuk Bin, alhamdulillah saya bisa ya saling hampura. Mohon. Dan itu terus penak. Itu kia. Ya mungkin inti nama hiji lah cing lah urusan yang jalan mung panginten ieu mah ku abi dipotong satacana nya hapunten oge satacana kanggo organisasi nu sanes dugikeun ka nyebat nami panginten teu sawios pamingke di-upload ku abi ya teu sawios nya izin oge kangge ka organisasi EKTC panginten ku abi di-upload bilih panginten aya ku kumaha nya maksudna teh kedah dihapus panginten nya panginten aya kesepakatan deui ti abdi lah panginten nya tiasa diobrolkeun da abdi oge henteu stuck di organisasi Briges gitu henteu stuck di keluarga besar Parvolin gitu abdi oge hoyong nyumpingan organisasi anu sanes kulantaran benten jami benten sejarahna nya nya panginten ieu mah mung unek-unek aa ku kasar namanya tong dugikeun ka lir ibaratnya aku secara normal
nya oge gitu kan. Moal. Tapi bukan berarti ayeuna posisi abdi nuju sareng ngabela ka A atau napi jagi abdi papendak sareng organisasi tersebut. Abdi ngabela ka itu henteu. Abdi penengah karena intina mah hiji ari abdi mah hoyong ayana podcast kieu teh kedah sasaling paham gitu. Ya. Ku ayana podcast kieu teh mudah-mudahan panginten nya nya. Ya. Da intina mah panginten naon anu disaurkeun tadi ku AA kedah aya mangpaatna oge. Da ayeuna mah nya bagi abdi kitu nya tapi hapunten. Siap. Artos nomor hiji ayeuna mah. Tah eta. Terus rek sajago-jagoan aku mah urang kudak kadek kieu. Anggar nu paling jago mah bisa maraban anak pamajikan. Tah eta. Nya Leres pisan eta mah. Kasana enak ku aral-aral teuing ku miwarang jalmi oge ku artos mah. Brem. Nya panginten manawi ieu mah sanes bade mamanas oge ka A gitu nya ku posisi kieu. Ari abdi mah raos anu praksa ayeuna kieu teh kumargi janten teh aya gaganjal gitu kan. Masih aya teu unek-unek kanu sanes? Kalau untuk unek-unek mungkin bukan unek-unek ya. Untuk organisasi saya sendiri mungkin ya, terutama Briges. Mohon. Ya. Ayolah solidkan lagi. Tah eta laras pisan. Bangun rasa kekeluargaan. Jangan sampai terpecah belah. Laras pisan. Jangan memandang A, B, C, D itu mau Polin, mau Briges, apapun itu sejenisnya. Mohon. Ayolah, da lanjut orang, anggar lanjut orang keneh lah jika sarama nu nyieun eta gitu. Mohon. Ulah sampai ayeuna adigung. Tah eta laras pisan. Attitude nomor hiji. Tah, panginten jika sarama ayolah urang sauyunan. Urang keluarga besar itu banyak lah. Mohon. Maupun Briges, Papolin, Masterpiece, MPH, dan sejabainya mungkin ya. Mohon. Ada Da Costa, ada Ripis, banyak lah. Mohon. Ayolah kita bangun. Dalam artian jangan sampai ada keegoisan. Tah eta nomor hiji nama. Nya panginten ayeuna mah regreg gasana mah ka abdina kulantaran nya kahiji ti abdi panginten ngucapkeun hatur nuhun pisan sarta acara sami-sami kersa ngahiap gasana mah kersa janten nyalit ibarat meluangkan lah waktu kangge abdi nya panginten tong hilap oge ya pun raka abdi teh gaduh channel oge di Ngabret officialnya nya. Jangan lupa juga ya di subscribe. Tah eta mung panginten hiji. Hayu orang pada produktif Bandung Timur produktif. Laras pisan nya panginten nu tadi tiasa dilebatkeun kana motivasi lah nu khususna di organisasi Ormas Briges keluarga besar Palpolin. Abi teh nyebat Palpolin teh kedah laras Palpolin. Pamih henteu abi teh engke teh disisilan deui ku Ayuda. Aduh, bener Ayuda. Nu ge lama bebas ngeceuknya.